Dongeng bahasa Sunda. Sasakala Majalengka. Dina abad ka-16 di wewengkon Majalengka ayeuna aya 3 karajaan. Cakraningrat ngaheuyeuk kerajaan Raja Galuh. Pucuk umum di Talaga jeung Nyi Rambut Kasih, Ratu Sindang Kasih. Nyi Rambut Kasih lain bae geulis kawanti-wanti, tapi deui kawentar sakti tur gede wibawa jeung gede komara, sarta jadi panutan masyarakat. Sabagian tina wewengkon Sindang Kasih teh masih mangrupa leuweung. Di antara tutuwuhanana aya anu disebut Tangkal Maja, anu hasiatna pikeun nyageurkeun kasakit muriang. Teu jauh ti Sindang Kasih di Cirebon aya Syekh Arif Hidayatullah. Zaman harita di Cirebon sumebar kasakit muriang, loba anu kaserang. Syarif Hidayatullah ngutus Pangeran Muhammad jeung Siti Armilah pikeun neangan buah maja, sangkan urang Cirebon anu katerap panyakit muriang calager deui. Nya terus bae utusan teh arindit. Salian tirek neangan buah maja teh, Pangeran Muhammad jeung Siti Armilah boga tujuan sejen, nyaeta rek nyebarkeun agama Islam. Lantaran utusan ti Cirebon daratangna ka Sindang Kasih henteu permisi heula, Nyi Rambut Kasih ngarasa teu suka wewengkon kakawasaanana ditincak ku tatamu anu teu diondang ti nagara sejen. Nyi Rambut Kasih ngawatek kasaktianana. Leuweung nu asalna pinuh ku Tangkal Maja teh langsung ngaleungit. Eta utusan teh teu manggih anu diteanganana, lantaran Tangkal Maja anu tadina loba teh jadi eueuh. Majane langka ceuk utusan dina basa Cirebon, nu maksudna majana eueuh. Nya neulah bae jadi Majalangka, terusna dirobah jadi Majalengka. Sanajan anu diteanganana teu kapanggih oge, Pangeran Muhammad jeung Siti Armilah henteu terus mulang ka Cirebon. Ceuk angkeuhanana sugan wae dina hiji waktu bakal manggihan Tangkal Maja. Nu matak eta utusan teh teu eureun-eureun neangan Tangkal Maja tea, bari sakalian nyebarkeun agama Islam. Sabada ngawurukan bag-bagan agama Islam ka balarea di sawatara tempat, Pangeran Muhammad terus matuh di Gunung Margatapa. Ari Siti Armilah itikaf satekah polah pikeun ngislamkeun Nyi Rambut Kasih. Ngan keukeuh teu hasil, Nyi Rambut Kasih tetep kukuh kana agamana, tapi ka akhirna mah ngahiang. Sabada ditinggalkeun ku ratuna, Kerajaan Sindang Kasih aya dina kawasan Cirebon
sarta saterusna mah Majalengka. Pangeran Muhammad tilar dunya dimakamkeun di Margatapa. Ari Siti Armilah mah dimakamkeun di Tukangen Pendopo Kabupaten Majalengka. Ayeuna anu katelahna makam Ki Bedeng Badori.